warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Bapak Ibu guru nu kusin kuring pika hormat, rerencangan sadaya nu kusin kuring pika cinta. Langkung ti payun hayu urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu Maha Esa. Kulantaran nikmat sareng hidayahna urang sadaya masih dipasihan kasehatan. Teu hilap sholawat sinareng salam urang dugikeun ka Nabi junjungan urang Nabi Bana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para sobatna, ka para kaluargana, sareng ka urang sadaya salaku umatna sampai akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Dina kesempatan ieu sim kuring Eli Nurlaili ti kelas 11 IPS 1 bade bedarkeun biantara anu jejerna tata krama Sunda. Judulna nyaeta Kurangna nerapkeun tata krama Sunda di zaman kiwari. Sinonim kata tata krama teh hartina sopan santun. Jadi tata krama Sunda teh hartina sopan santun numutkeun kana norma orang Sunda. Zaman kiwari teh masih rea keneh jalma lamun ngalangkung ka hiji tempat anu rea ku jalma tara nyebatkeun punten. Boh eta kanu saumuran, boh kanu leuwih kolot ti urang. Ngeunaan tata krama, urang teh kudu bisa ngabedakeun mana bahasa nu dipake keur jeung babaturan keur jeung leuwih kolot ti urang. Bahasa anu hade keur jeung leuwih kolot ti urang nyaeta ngagunakeun bahasa anu lemes. Tata krama Sunda teh loba pisan kudu diterapkeunana sangkan teu luntur. Contona wae, lamun urang keur nyarios jeung kolot, ulah ngagunakeun bahasa anu kasar jeung sora anu tarik. Contona ulah, "Mah, ngomong naon atuh teu kadenge?" Ulah kitu eta salah. Kuduna urang nyarios, "Mah, nyarios naon atuh teu kadangu?" Kitu. Sangkan urang leuwih sopan ka kolot. Jadi intina urang teh kudu nerapkeun tata krama Sunda sangkan urang jadi jalma anu sopan jeung lampah urang hade. Mung sakitu nu kusin kuring kapihatur, hatur nuhun ka sadayana. Hapunten bilih aya kalepatan sareng kakirangan dina ieu biantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.